cahaya di dalam diri kita, cahaya hati kita senantiasa bertambah besar. Kekuatan sejalan dengan iman orang mudah-mudahan singkiat. Sebab iman itu adalah bisa bertambah, bisa berkurang, yazdad wa yanqus. Tiasa nabihan imanan seorang hamba Allah itu, tapi oge tiasa oge ngirangan. Tergantung memang orang keinginan, himmatul aliyah, cita-cita anu tinggi. Urang sadayana hoyong kenging ridho Allah, ridho Rasul, saridho guru-guru urang sadaya. Oke, kapara sepuh seorang tadi Bapak Haji Mabad alhamdulillah tersumpi sadayana tiasa akhir. Terutama kasih Bang Qasim Raden Yus alhamdulillah mantena teras-terasan nah ieu urang tiasa penata urang metak-metak di Cimahi khususna di sarangan para ikhwan sadayana di dieu ge warga masyarakat alhamdulillah Pak Haji tiasa wakilan Pak Haji Aceh. Alhamdulillah teras-terasan urang sadayana aya bukti nyata real sebagai upaya urang manifestasi dina ngalaksanakeun urang mahabbah ka janten guru, oke sekaligus urang sadaya meningkatkan kualitas ibadah urang ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Para wargi sadaya, para ikhwan, para asab, terutama ka sepuh, Kang Haji dina iwengi abdi agung kasun jeung barang teu punten. Nyata teu ngabantu kita ke kantung. Ya Allah, ya Rabbi Karim. Itu dari sekolah. Aja we kena penyakit. Naon? Virus pohon. Aduh, pohon. Mudah-mudahan ulah jadi pokok bener, terutama pokok ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Hilaf gitu. Tapi sanes itu cuplikan kitabna tadi parantos diingatkeun. Eta dina kitab Rifah. Nanging sateuacanna oge hapunten para ikhwan sadayana bilih urang sadaya tangtos na Indonesia. Sakurang sakedik aya perbentenan, aya sakedik-sakedik urang sadayana aya cara memahami suatu permasalahan, wabil khusus dina thariqah, oge umum dina atau Islam, tapi eta atas bimbingan urang sadaya. Misalnya memahami thariqah, ieu kenging fatwa fi penasihatin, ieu kenging fatwa. Ternyata setelah didolirkan urang benten, ieu tong ngajantenkeun hiji bahan permasalahan. Justru disitulah menimbulkan hasanah kekayaan ilmu mantena kamu urang sadaya. Sebab itu urang sadayana sami-sami hayu urang ngaheuyeuk deui, sayu urang memperkiat deui, mudah-mudahan situasi kondisi mendukung. Dina zaman ayeunanya zaman panyawa mudah-mudahan lah mendukung. Oke, mudah-mudahan pemerintah anu ayeuna naon terus gencar gitu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala betul-betul melaksanakan tugas dengan baik dan benar sehingga datanya turil saurang cenah Cimahi mah tos zona hijau, Karawang zona merah, kapungkur ayeuna mah tos zona oranye. Biasa membuka deui perkumpulan sebatas pendidikan, pengajian, Jumatan mung tetap sana saurang menggunakan protokol kesehatan. Tong diperbincangkeun, tong diperbedakeun sebab bukan ranah kita. Aya garapeun lagu ageun, urang nyata ngaos ti bab thariqah. Nah, urang mah ayeuna doa ka Allah Subhanahu wa taala, ima urang sadayana dina wirid-wirid anu paratos ditantoskeun, dina lazimah, wazifah, kantenan hailalah. Urang doa we urang mah kitu. Nah, mudah-mudahan ka Allah ngarubahna. Allah anu ngagerakeun manahna, Allah anu masihan petunjuk jalanna sehingga urang sadaya hirup tentram, repeh, rapi, akur, jeung batur salembur, jeung baturan maka kuyur sanegara, terutama kan batur urang sakasurban.
Para wisadayana anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, apunten simkuring paminten ngabahasna urang secara sederhana. Insyaallah anu dalemna boga haji. Wah sederhana we lah anu ieu abdi mah bari nyanggakeun. Insyaallah diperdalam atau langkung lebih menukik bahasa karena masalah batinnya ini torikofna anu ngabuahkeun hasil insyaallah ku kasarakan haji. Mung abdi masa tadi ye ayat ayat anu sok diaoskeun ku abdi sarik dawan Allah Subhanahu wa taala. Tadi paratos diaoskeun a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Hartos salancar gampil diterjemahkeun mah gampil. Alihkan bahasa tina bahasa Quran kana bahasa ajam. Kirang langkung hartos nanti. Wa qadha jeung Gusti Allah Subhanahu wa taala parantos netepkeun. Parantos nang toskeun sudah membuat suatu ketentuan yang baku. Ya bahasa ajam. Qadha nya lain qadha nambah. Qadha adalah suatu ketentuan hukum. Saha Rabbuka pangeran anjeun yaitu Allah Subhanahu wa taala. Nah, Allah Subhanahu wa taala anu zat wajibil wujud. Sebetulnya pada hakikatnya Allah Subhanahu wa taala netepkeun zatna ismu zatna ka para makhlukna Allah Subhanahu wa taala. Ya diajari. Terus aya mung teu aya nu terageun sabab Allah can ngademen makhluk. Keur ka makhlukna teh awal ke. Da Allah makan wal awwalu wal akhir wal zahir wal batin. Kusab itu Allah Subhanahu wa taala ngazahirkeun we Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baik secara tina hakikat kemuhammadan oge tina majasina janten manusia sebagai nabi sareng utusan di akhir anu pamungkasanana di antara para nabi anu parantos. Nah, Allah Subhanahu wa taala netepkeun Allah ta'budu ulah nyieun sesembahan ulah nyieun anu kalakuan sujud pengabdian penghambaan menghamparkan mengharapkan nyerahkeun diri serah bokokan tujuan ulah ayakeun illa iyyahu angin ka mantenna zat wajibul wujud Allah Subhanahu wa taala. Tapi itu ari manusia makan kena ku sifat manusia teh arud basyariah kena ku wagisir, kena ku kabodohan, gampang kapangaruhan, gampil terbawa situasi kondisi. Maka Allah Subhanahu wa taala ngutus para nabi sareng para rasul. Anu alhamdulillah anu ku urang nabi sareng rasul anu pang dipikanyana, pang dipikacintana, pang diistimewakeunana, pang agungna yakni Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dina eta disarengan dipapaes ku Allah Subhanahu wa taala wa bil walidaini ihsana. Nyakitun deui ceuk hartos salajar walidaini ka anu jadi bapak atau inung bapak ibu rama ihsan urang kedah ngadamel ihsan minimal hartosna ngadamel kasae numutkeun para ahli mufassirin terutama ahli kasyaf di para aulia Allah
ternyata dirinya Allah nyimpen hiji rahasia. Walidaini itu adalah hartos anu lebih-lebih nama sanes ka ibu rama, tapi karama dua. Walidun bapak hiji, walidaini bapak dua. Nah, sampai ayat 2. Sabab bila mana kasebut rama, ibu mah termasuk. Sebab ibu adalah bagian dari bapak. Babu Hawa adalah merupakan bagian daripada Nabi Adam alaihissalam. Makanya kupangasa kapur sok dijelaskan. Namun sababna di surga eueuh bidadara. Kamu ibu-ibu tong sirik ibu. So data ayat Quran akan hadis menerangkan bapak-bapak dicawiskan bidadari, ibu-ibu difasilitasi di fasilitas nyata bidadara. Memangnya pramugara teu aya teh bidadari sana. Kan cek saya dia nu nadoman ka puguh. Leuwih bunga leuwih ngeunah karasana di sawarga 70 bidadari kasur bagus singga rencana gitu. Terusnya nah bidadarana sebab upami bapak-bapak merasakan bidadari, ibu bakal tembus rasanya enak nikmat. Sebab kembali ke rusuk gitu. Dan upami disebut walidun bapak otomatis cek adat orang bila mana ayat camat pemajikan disebut ibu camat, bapak lurah ibu, tapi lamun ibu lurah bapakna bapak lain bapak lurah tuh bisa tuh. Jadi bapak mah bisa mengcover. Jadi bahasanya seorang ibu itu serang istri include darah suami. Tong sirik darah sana mah sarua. Nah di dia ayah bapak dua, bapak teh ayah dua. Ayah bapak hakiki, bapak majazi. Ayah bapak manawi, bapak tobi'i. Mana bapak majazi? Ibu rama urang di Adam, termasuk eta bapak tobi'i. Mana bapak manawi? Nya eta guru. Dan anu can gaduh guru berarti mana can boga bapak tinggi mana? Hati-hati di mana? Udah mau di mana ya? Di kamana ya? Dari mana urang teu saha, urang mana apa gitu kan? Cuk aya lagu lagi di mana itu di mana? Ka mana tuh ka mana neangan? Ka saha? Hujan-hujanan, panas kepanasan yang bapak di mana? Nah ini umat Islam, teu boga guru. Numawi aya hiji kisah tapi hilap di Nabi. Seorang ahli agama bahkan gelarnya sampai ke doktor, ahli kajian Islam, otomatis mau mungkin dokter lah menjadi ajar kan, mau mungkin aneh-aneh gak ilmu, kami itu belajar tidak berguru gitu. Tapi berguru sebatas taklim, diajar. Alhamdulillah ibu bapak hebat. Sampai anjeunna dengan nulis buku tentang menentang kaum sekuler. Tahu kaum sekuler? Anu kebendaan. Jadi tidak menganggap adanya Tuhan. Tuhan itu hanya simbol, gitu. Tuhan itu hanya cerita. Yang ada hidup dengan real. Itu kebendaan. Lain materialistis mah selalu mengartikan benda, materai masih titik supaya ingat ke Allah. Ieu mah paham sekuler.
namanya agama KBG komo agama Islam pokoknya mah nantang madon. Tapi kenapa di akhir kemudian justru anjeunna anu jadi sekuler keluar dari keislaman, padahal seorang ahli Islam, bukan sarjana lah, doktor tentang Islam, karangan disebut, kitab disebut, buku disebut. Naon eta? Sebab anjeunna ngaguru tidak gaduh guru batin. Punten si abdi menghimbau bisi sarjana di dieu IAIN baheula atanapi non ayeuna UIN ya. Ahli agama baik itu syariah, tarbiyah. Upami hoyong pas tetap kedah gaduh guru mursyid. Orang batin apa? Hanya keilmuan. Coba beruhna jadi bapak, batinnya jadi bapak. Ya ibarat abdi ngajar barudak. Itu kaitannya sebatas di sekolah. Walaupun ku abdi didoakeun. Akhirnya dikatakan batinnya sebagai guru, komo cenah itu guru. PNS digaji pemerintah, diberi honor ke orang tua murid, dibayar. Akhirnya naon? Ya hormatnya sabuat kurangnya sekolah. Atanapi umpami di jalan teh pasang rok teuing oh ngapa? Lolobana tidak ada ikatannya. Hanya 1-2 orang yang ingat supaya kadang-kadang ke murid dan ke rumah. Alhamdulillah Pak. Aya, tapi bukan ikatan batin ini, hanya penghormatan. Sakit dia terus sangat hebat budak sekolah. Makina guru naseur bingung kan, jurusan umum bahasa Inggris, bahasa Indonesia, kemudian fisika, kimia, biologi, IPS na sejarah, geografi, itu kan ekonomi, sosiologi dan lain sebagainya. Pinter, cerdas budak, akhlak diajar contohnya ku para guru, tapi guru anu satu nunggal anu nantang sampai Kanjeng Rasul tidak bisa dipertanggungjawabkan. Hese udah sekolah. Jadi agama oke lah melewat sekolah umur gitu. Mendingan di pesantren masuk ayat. Naik terus walaupun pesantren syariat masuk ayat. Alhamdulillah gitu kan. Silahkan berbahagialah. Anu pesantren itu pesantren diajar ku kiaina teras gini kahawalkeun aya. Nah, anu paling afdal mah nyaeta anu tiasa nyambungkeun ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu namanya bapak sebatin bapak maknawi alias bapak batin. Itu yang membawa kita. Sebanyak ilmu apapun, sehebat apapun tanpa bapak batin, ieu masih keneh diragukan, masih keneh ham-ham bisa nepina ka Allah Subhanahu wa taala. Pan di hiji keterangan do harif billah. Laulan ulama ilmu hatta ufukil a'la lam yata'alik bi Bani Hasim la yanfa'u ilmuhu abada. Seandainya ulama hebat bahkan ilmunya sampai jajahan langit sekalipun, wah tinggi ibaratnya gitu, ilmu naon apa, tapi tenyantelkeun dengan guru, dengan masrof, dengan jeung Bani Hasim, la yanfa'u ilmu abadan, ilmuna mal manfaat sarifah. Diragukan begitu. Mengawi urang bersyukur ka Gusti Allah Subhanahu wa taala, urang mah gaduh guru mursyid nyantel han eta pelihara bisi putus di perjalanan, bisi pegat gitu kan. Paut. Sedangkan hal-hal kecil cik urang saratan batinnya lawan putus lebih bahaya tibatan pegat-pegat fisik. Istilah nama pegat hati lebih bahaya tibatan jeung paribasa pegat suku. Naudzubillah yang berarti bahaya pegat naudzubillah. Contohna kieu. Dina diri urang aya letah, di soledad letah lebih bahaya tibatan di soledad suku.
kan aya bahasa ternyata. Cek ibu urusan juga. Ya mutul fatamin is rotin min lisani walaisa ya mutul ma umin is rotin rijli matak maut jama pisoledat lisan Muhammad pisoledat nasampean lisan ya. Sebab lisan itu adalah cerminan hati. Jadi lo mana jalan mana ngomong sakacamri mal jauh hati nak. Memang hati tidak akan bisa ditebak, tapi cerminan muka, cerminan mata, cerminan banget, pipi termasuk mulut itu adalah gambaran hati. Psikolog berarti buruan hati. Ilmu batin mah bisa, hati yang dipeluk, tapi gerak gitu, ya mencerminkan batin. Ayeuna urang ngaguru ka Cimahi ijazah rek melalui mukodam sahawe intina mah. Tapi ayeuna gerak-gerak dohirina geus tara ka Cimahi. Minimal sedangkan ka Cimahi itu ada aturan. Kamu kurma kudu saidah. Ada saidah sabaraha? 4 bulan 10 poe. Benten. 3 bulan 10 poe. Tidak cerai. Harusnya tidak apa-apa tadi kan. Namun kilo bulan sosialisasi 100 dinten lamun lima bapak teh ieu ayeuna misalkan dina satahun berapa ratus hari? 360 hari. Sebutkan tarikh ke Masehi cek harinya 355 hari. Dibagi 4 kira-kira 100 harian langkung lah yang kurangnya. Lamun 3 kurang kan? Ayeuna 30 bagi 3 berarti 120 kurang. Kurang numawi kapungkur zaman tiong mau sadulung keneh ka Cimahi teh kedah minimal dina satahun teh 4 kali. Numawi di diayakeun Sabumbang, Awalan, Boboran raya Ruburan Fitri, Boboran raya 4 minimal. Nuhun pemiara jaban geus lampungna. Tah enak kinten-kinten upami anu masa idah. Cerai pas idahnya. Terus ayeuna lewat masa idah. Desa rujuk teh, Bu. Desa rujuk teh, rujuk. Dalam artian jangan nikah deui, rujuk desa. Teu biasa. Rek bogoh, rek cinta, rek sumpah janji tetep top set masa idah mah kedah nikah deui, diakadang deui. Lamun teu acan masa idah mah gampil, daya rujuk mah gampil, Bu. Di tempat sare ge bisa. Kalapasan salah teh maneh mah cenah. Geus baliklah ilmu maneh. Ya toh tadi. Dengan kinaya. Aduh kalapasan. Neng, ayeuna mah wede kan. Bari sare, lamun ngalepaskeun eta kalimah dina pisan. Tempat sare bisa ngarujuk tempat sare. Lamun eta kaluar talakna dina masalah ka orang tuana, wayahna rujuna kudu ka orang tua deui. Lamun misalkan digelebe, kalau deui anu di pengadilan melalui hukum deui. Aya MTCR kan, nikah talak cerai. Ayeuna misalkan seorang asap ka Cimahi lakum di 100 hari 20. Kira-kira kumaha kali kita teh? Da kuduna mah kudu tajadul deui han guru bijaksana lah. Asa dongkap punten han ulangi. Tos sataun pleng aduh pamirsa abdi kieu. Dan kalau terus posisi, mana mah balik kayak gitu lah. Baru cuma lewat, udah kedaluarsa. Tuh bijaksana na guru. Berarti alhamdulillah, kade ulah digampang-gampang, ulah gampang tuh. Kalau mau ke Cimahi orang 10 tahun akhir masih kayak ditarik mah. Belum tentu hakikatnya. Sing hati-hati, perhatian kalau orang sadaya.
Supados urang sadaya ayeuna nyempurna eta sanaos terus lahiriahna parantos ngantun nu mawi dina hal ieu urang sadayana kedah sae-sae kedah urang ada. Jadi sebelum itu mau apa secara kumulatif awal kudu ada guna. Jaga dawan Syekh Umar Al-Futi gitu. Man ta'adaba ala syaihihi faqad ta'adaba ala rabbih. Sing saha murid anu beradab kanu jadi guruna satemen-temenna beradab ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nyata kanu jadi pangeranna. Sebab tadi sakumaha urang bisa ilmu lamun tanpa guru masih keneh dikhawatirkan ieu moal tepina ka Allah Subhanahu wa taala. Kada aya adab-adaban ya Allah sae. Ari adab-adaban ka guru ieu aya bagianna gitu kan. Bahkan dijelaskeun ari adab teh tilu, adab ala syaihi, adab ala nafsihi, anu ge awakna adab ala ikhwanihi. Ya adab ka guru, adab ka dirina, oge adab anu kajit ikhwan. Naon maksudna adab ikhwan? Adab ka ikhwan, adab kanu janten naon? Tadi ka di pribadi, eta muntah dipiwaran kudu jadi guru. Jadi bagian adab-adab ka guru teh salah satuna urang beradab ka diri pribadi. Naon adab ka diri pribadi? Eusian diri urang, akhlak urang, perilaku urang ku akhlak mahmudah anu dipikaresep ku Allah jeung ku Rasul. Lalesian ku akhlak mazmumah. Urang mah kada benten anu paratos talqin, paratos ijazah dina bahasa samikeun. Jangan can ibadah. Bahasa urang dina papahna ge ulah samikeun. Di bahasa anu mah legeng. Ulah samikeun. Itu mantes atuh da. Teh didikan. Urang terdiri adab-adaban, sopan santun gitu kan. Saling doakeun, lain saling omongkeun awan heuna. Ya kan kalgoyan mansus teh saling mendukung. Ada ka guru, ada ka ikhwan, adab ka diri. Diri urang geus sia hal-hal anu sae sapertos Masjidil Haram. Sebab dawuhan Abu Hamid Mahmud Tijani kami telepat Abdun zahibun ila rabbi muttasilun bi dzikri rabbih qaimun bi adai haqqi nadhirun bi aini qalbi wa tajalla lahul absar. Hada abdun yakunu qalbuhu mu'abbaran bil baitil muharram. Dawan Abu Hamid Mahmud Tijani. Abdun zahibun ila rabbi. Si hamba Allah anu senantiasa berjalan menuju rahmat, menuju keridhaan Allah, menuju pangampura Allah. Jadi teu aya menit bahkan detik pun diperhitungkan untuk menuju itu. Berang harese. Aduh ya Allah, ya Rabbi Karim. Tiap detik, tunggap detik, tiap jam, tiap poe. Hayangna teh kitu heureuy we. Kesian teh hayangna teh anu tapi nan dipikaseun agama. Ruang riung, bacokak gitu kan, rumpi. Aya teu ngarumpi dina langsung ngarumpi dina ieu dina geus kan daug gawai dina jejaring sosial sing omongkeun sing rame sami ngarumpi. Alhamdulillah Pak Ustaz anu tara ngomongkeun batur tara ngahina batur apa si esturing urutan dikunci handeungan ngopepan ngan HP. Gitu-gitu kan. Nya si eta mah anu disebol. Eta wah macam-macam berebet.
Ya Allah teh. Eta teh lain di grup anu biasa-biasa ukur nu barudak. Kadang-kadang punten di orang-orang pendidikan aya nu teh. Hasep ya Allah mupat batu mending pada buat batu kan pasar baru mupat batu eta teh tah pagawean naudzubillah. Sedangkan dia gerak menuju Allah muttasilun bi dzikri rabbih kudu dicantelkeun zikir ka Allah Subhanahu wa taala. Ulah hate hukul. Kalau hati saja tanpa bukti zikir, engke urang sadayana hati nu mengkolkeun ngagaleo. Sebab sudah kita masuk ke alam batin, kaum orang bergaiban, ibarat kita masuk ke dalam air. Hese bisa ke anu kiru-kiru heran. Di jero masuk. Campur. Ibu, bapak, lamun keur ngojek kalau wantun teu ngaleut cair. Tuan tidak campur, pada bersih kan heran, nah tuan tuh, dia campur kotor batu, bukan lu tak, tuh, ayo ngajak marasa. Ketika kita tidak bisa memilih, bebas, anggap cai na warungan, anggap cai di kolam renang, ibarat cai kurang otomatis bakal kena penyakit. Masuk kurang pergaiban, ternyaho ilmuna, tebubuh guruna. Orang kuate sorangan, tambah birinan tegeologi untuk berarti ini muttasilun bi rabbih. Dikir mana? Dikir anu parantos ditangtoskeun aya aturan. Urang mah alhamdulillah tanpa urang milarian tanpa kemana-mana. Begitu orang masuk berburu ayat istighfar sholawat zikir lazimah wa rifaqah. Nyambung. Kalimun biadanya tegakkan hak-hakna Allah. Baik orang ibadah anu fardu, anu sunat, baik ibadah orang mahdo, ibadah muamalah. Kuring kuat cenah berat itu dekat. Ente berat kalau dipapai. Sok ibu punten ya. Kan tukang bangunan. Mana lebih cepat? Yang kanan hayam jeung imam. Mana yang lebih cepat? Bikin kanan hayam jeung imam. Tergantung di gawe. Aya kanan hayam geus tekan 1 tahun. Menang hiji tinggal cun punten Bu. Abi tiba ngabangun rompoknya di sini karawang. Punten lah saya atur itu. Da abdi mah alhamdulillah nganturkeun teh. Tetap dari ical. Cicing di sayuran, sayur rumah. Saranoi gowok dijual. Aya keneh. Di Cikalong habis ngebangun ngaja dari atas itu lu kada udah sekali ayam ya di Karawang itu rumah itu waktunya saya bangun hanya 2 bulan selesai ukuran pirang langkung 12 tahun. Nah arinyin soe ka tukang ibu ngademan budang abi 1 tahun waktuna teh naon margina hiji digawe ku sorangan anu kadua kaselang gering kaselang naon name anggeus-anggeus tapi ngabangun tahun 2020 sasi April diketrek digedok di naon dibantuan sapali ku barudak sareng ku mertua terus can anggeus kabebrek abi sasi Oktober ka udur namun selesai sasi Mei tah sabadana Kang Alan naroskeun ngabangun itu koridor masjid. Namanya biasa sepeda perlu. Mereka kadang-kadang aya di chat sopot geus habis ada malbudang di pangker. Nah, jadi cepat lambatnya itu tergantung orang. Nah, begitulah urang sadaya oge contohna. Bisa urang cepat lambatna ieu tergantung kumaha. Urang tiasa seukeutna hate ka Allah Subhanahu wa taala. Laksanakeun bidawah Allah Subhanahu wa taala. Laksanakeun Allah. Di mana tos qaimun bi ada haqi, bahkan nadirun bi anya qalbihi. Ningali teh kumaha hate. Sudah dia sinaon tadi ilmu-ilmuna engke ku Kang Haji diterangkeun, terus urang widina dijalankeun,
teras kurang kaburu nyantel terus gitu, didorong ku tenaga mahabbah yang besar, adab anu luhur, brai. Ini yang diharapkan seorang pemirsa. Non ru'yatullah fid dunya bi ainil qalbi. Ningali Allah, ningali keagungan Allah, ningali rahmatna Allah, kakasan Allah, hebatna Allah. Ku awasna hati bisa awas tadi. Wa tajalla lahul jabbar. Brai we dina kagungan Allah teh katingali kurang teh ku hate urang. Tah itu saha? Hadza abdun yakunu qalbuhu mu'abbarun bil baitul muharram. Ieu teh diibaratkan, dicontohkeun hiji hamba Allah anu hatena teh lir ibarat Masjidil Haram. Di Bait Haram, Baitullah gitu tah. Naon yahrumu an dukhuli bi ghairi haqqihi, haram masukkeun nu lain hakna. Aya teh kalau Masjidil Haram anu masukkeun ieu misal punten nya hiburan teu aya. Aya teh di dekat Baitullah misalkan mendagang es teh. Ada sok samarkatan aku. Moal aya di Masjidil Haram dagang es. Bani urang mah sehebat apapun acara bangunan pasti dagang asongan aya wae. Masjidil Haram mah tidak ada. Ataupun aya tuh anu hewan najisnya. Punten aya anjing Masjidil Haram. Tuh teu aya. Es kuning ibadah. Salat, tawaf gitu kan? Aduh, teu aya. Dari amal itu. Nah, hati-hati hamba Allah itu harus diibaratkan daun Syekh Muhammad Tijani kudu seperti Baitul Haram. Tong diasupkeun. Mana konsumsi kita batati kita? Batur ngomong batur, bukan konsumsi kita. Batur nyewa. Paulah balas nyewa, bukan konsumsi kita. Terbaik batur nyewa sebelum teh, nu penting urang nyawa batur. Baturan ka urang misalnya nyerikan kajian teuing urang meuli teos batur ngagolak kajian memang asal berhati urang. Nah kita itu muharram. Nah iya teh maksudna di mana urang sadayana parantos dibimbing ku para guru dibere tadi beureun nembawi urang teh sabaratan ada ari adab ka ikhwan aya dina sumpah. Jadi sumpah ka opan hirup saunan jeung pada iwan. Tu sauyuna di urang teh eta diparentah hareureum beurang. Beda saeutik ring baeudan. Masalah saeutik kababawa. Masa dina naon? Dina bisnis kababawa kana perjalanan. Ulah begitu mah. Numawi sakira-kira urang teu sanggup berbisnis dengan iwan, jangan hubungan berbisnis. Kesoal ikhlas no. Entah. Akhirnya tidak bisnis barang percekcokan. Pasti ya gara-gara orang usaha bareng, ya hiji wah si eta teu terbuka. Berwe teu hadir. Mang tahun-tahun semua hiu. Enggak usah. Naon bisnis jeung iwan. Bisnis jeung iwan pertama siap keterbukaan. Siap urang islah. Aya naon siang jelaskeun. Barokah pakalongka. Sepertos di abi ngawasi literatur di daerah Senegal. Senegal teh Afrika anu ka selatan deui sabada Mauritania. Di Mauritania seueur di Senegal seueur. Mulai Maroko pusat lah Maghrib. Di Senegal itu tidak semua orang kaya ahli tijana. Rata-rata mereka ya menengah ke bawah, bahkan seorang petani garam. Jadi tukang ngalah uyah, anak urang mengalah uyah tehnya di daerah pantai Cai laut dimasukkan ke pantai, tamak garam dimasanes, dikeduk siga pasir di danau, aya danau ieu danau garam. Tapi ternyata kehidupannya sejahtera. Tina usaha uyah sebab jadi soko guru siring bantu jeung pada ikhwan. Ane sih di urang ya Allah ya. Gelah eta tahap selanjutnya. Geuleuh gitu. Ningali bisi ikhwanena teh. Teu dahar teu.
Mal mungkin jiwa aduh punten nikah abi teh istirahat seminggu. Wow. Pasti dahar menang aja benang hutang berarti. Jadi orang sebelum orang kan jauh. Alhamdulillah sebagian kumpulan di masyarakat ibu-ibu bisa benar. Ngabantos bangunan masjid itu salah. Masjid daerah mana luar macam berarti. Wah ngabantu yuk masjid di Jawa. Iyalah deket. Aina iya tuh senap teh yang kacimahi. Apalah itu? Zaman corona, gawena di PHK. Iya kurang terasa surti. Yuk kacimahi. Duh kumaha paman. Hayu lah tenang we. Kurang surti yuk. Pokoknya naik dia saya, mau ke saya. Be untuk mobil ngilu kanan mobil. Kurang dibakalan ke dah mau agung tuh. Keur tegaduh mah asa ongkos bolak-balik cek bari baksana. Jeung kopi rokok. Itu sudah nilai besar. Aduh nuril we anu. Ulah ayeuna urang paheula kecil mah ngunggun hiji motor bagus. Ari ieu yang geus teh teu boga. Lain daya kacimah gitu. Buat duit dia ayeuna 5.000 perak pakai jajan budak. Banyak bu kasusnya. Tidak semua orang subur. Natijahnya kita selalu balengan, berikut aja. Ini kuat cenah Cimahi itu belum rapi. Sebab tijani di Cimahi, apalagi khusus Cimahi, sanes kejar kebenaran. Tapi lu yang benar, ayah catat lagi. Diberi jalan, nanti kudu emu. Jadi benar, lihat yang sih kamu sukses. Guys di Cimahi, kade ulah. Eta lain menang sorangan. Eta barokah menjadi guru. Ulah pokok. Itu salah satu. Katakan ayah dong dirot ya. Lain boleh amal ke coba. Aman kudirot. Aliris tuh. Faniasi. Itu kan. Jadi kurang gimana mesti kersakan ke Allah. Kurang Allah bersakin. Sebab Rasul. Kurang Rasul. Sebab guru. Kita ada jalan kudirot itu. Jalma-jalma dikersakan ke Allah subhanahu wa ta'ala ali rizku dijebarkan rizkina eta ku sabab aya wasilana menjadi guru itu orang mereka mah wah ngomong segitu pak saya dapat usaha silakan dulu gue kan gitu bukan bagian ribet emang lu gue minta kan lu enggak kan yakin deh tak udah zaman ayu itu mah keberuntungan aja hoki. Jadi untuk suatu saat dicabut ke Allah subhanahu wa ta'ala. Itu salah satu. Ayo menjadi adab jadi guru, adab jadi pribadi, adab kesian jadi pribadi, adab jadi guru orang. Ria ini mah dongkap hadir 1 tahun 4 kali. Nuhun saya pesan orang dina diungan panaosa bade kahartos bade henteu gitu kan. Bade harus kurang teu ngeunah anu ngaji di Cimahi kaum sim kuring sebalelol geus kolot kena ku nyeri ku panyakit beda kamu di Pamung 2 jam di Bogor rata-rata 2 jam 2 jam setengah sia ayeuna nonton 2 jam para tersepuh ibu loba karsek awak siku ilmu karsa itu jadi tong ningalaina alus meureun cenah sadaya mah aneh tadi tong ningal aneh sabenten deui kaitanna urusan hati ada si Mabi lawan anu ngaji ngan ngabadaran misalkan ieu tidak masalah silakan. Dan hayang-hayang kan tong dianggap abdi teh imtihan. Abdi yang haji dan nyari lain dan hayang ngaji lain beuki ngomong lain. Tugas jeung jadi guru. Beda kerja santri mah jujur hayang pun nyari tahu. Diratos hayang di santri. Baheula itu mah goreng niat diroba kan saleuti. Hate teh kamu da memeh kieu teh sami teh ngalaman goreng heula sifat hate teh. Hayang urang nyeri batu ngaji sun aing mah kita baheula eta bajar ke santri mah pasti Cimahi ya Allah geuning kieu teh goreng kaji bina-bina tah lain kita kitu pilih siapa cenah teh mah usah beuki ngomong ka beukina we teh hayang ngomong bisi gitu kan tapi yakin Cimahi mah moal pan dilebur lagi wah ya cenah ustaz mah teh aneh cenah emang nage tukang coblak ustaz mah gitu beuki kana ngomong urang maneh hatena nutup di oman kitu teh hese si asup tapi sakitu urang saena alhamdulillah wasyukurillah yuk tingkatkeun hiji urang adab-adaban ka guru
kumaha carana tadi diantaranya kurang zarah minimal 1 tahun 4 kali. Anu kaduana kurang sadayana ayo ikuti pengawasan tanpa kurang istilah aya udur mah paksa kecuali ya udur biar kamari aya kegiatan macam-macam lah kabihaputan PPKM dan sebagainya kurang hargai kebijakan pemerintah. Transmisi aya urang aya nuju kirang materi sekolah sakedik nuhun-nuhun aya iwan anu sadar mah urang siring-siring longok jadi kakek imah nawe perhatikeun ieu kumaha lain aya nu kitu didetik dah pantes we da si eta mah katipu oge anu pantes jatuh oge ulah lain hayang urang lain hayang manehanana kesakeun urang sing bantu justru ningali ibarat kerjana kasembetan ke urang anu gaduh ngamalkeun anu Allah Subhanahu wa taala ngamalkeun parentah jadi guru bedi. Rupi namun sakitu hapunten cirang langkungan agung anu kasuhun jembar aku keeda pilih kalangkungan serta kirang haput pisan tadi ge hapunten simkuring tina kitab mung ngabahas secuil atau napi ya sekapur sirih bahasa ieu mah puisi nama tina nyerat tina kitab 5 hapunten sareng hapunten sekali hapunten tina kakirangan rupi namun sakitu anu kapihatur akhirul kalam Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukran wa nikmatillah. Urang parantos nampi pitutur kitu ti guru